teraskeun hancur kitab Ihya Ulumuddin halaman masih ngajelaskan tentang keutamaan orang-orang anu berilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Allah Ta'ala walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum terus wa amal ikhbaru, terus hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kemuliaan ilmu di antawisna faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin wa yulhimhu rusydahu. May yuridillahu saha jelema anu dikersakeun ku Gusti Allah bihi sahaja may yuridillahu bihi khairan saha jelema dikersakeun ku Gusti Allah kana kaalusan dikersakeun jelema teh diciptakeun jadi alus maka yufaqihu fiddin maka dipahamkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala dina agama, dipahamkeun dina agama. Wa yulhimhu rusydahu, bagaimana parinan ilham Allah kata petunjuk ke agama. Jadi cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saha jalma anu bakal dikersakeun ku Gusti Allah jadi jelma baik, jadi jelma alus, dipahamkeun ka Gusti Allah tentang agama. Pahamkeun, hatina dipahamkeun teh lain hatina jadi ulama, jadi kiai. Ngarti bahwa agama itu halus, paham, mata wayul himhu rusydahu, dipahaparin kapahaman ku Gusti Allah tentang hidayah, petunjuk dina agama. Gampang gitu nya ngalaksanakeun gampang. Genah gitu nya, tenang di ibadahnya. Maka aya istilah sakinah. Sakinah itu artinya kanikmatan atau ketenangan anu dihasilkan tina ibadah itu sakinah disebutna. Qala sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu nunjukkeun kana keagungan ilmu, ieu keagungan ulama. Al ulama warasatul anbiya. Al ulama ari ulama atau nabi anu berilmu eta teh warasatul anbiya anu narima waris ti para nabi, anu narima waris anu tanpa waris ti Kanjeng Nabi ti para nabi. Wa ma'lumun annahu la rutbata fawqa nubuwati wala syarafa fawqa syarafil warisati litil karutbah. Saur Imam Ghazali wa ma'lumun artina wa ma'lumun teh geus dipakanyahokeun ku urang sararea annahu la rutbata sanyanyana teu aya pangkat anu alus fawqa nubuwah saluhurun pangkat kenabian. Jadi alam dunia teu aya pangkat anu paling tinggi pangkatna tibatan pangkat kenabian. Jadi pangkat nabi itu paling tinggi. Wala syarafa fauqa syarafil warisah, jeung teu aya kamuliaan saluhureun kamuliaan ahli warisna. Litil karutbah lamun dihubungkeun jeung pangkat nabi. Jadi teu aya pangkat di alam dunia anu luhur saluhureun pangkat nabi, jeung teu aya nu mulia di alam dunia saluhureun ahli waris Kanjeng Nabi. Nyata saha para ulama. Ini nyaritakeun hadis-hadis tahungkulnya, hadis tangkek paparan penjelasanna yang beda ke biasa Quran terus hadis terus penjelasan. Terus wa qala sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yastaghfiru lil alim ma fis samawati wal ard. Mangmentakeun hampura keur jalma anu alim naon ma perkara fis samawati anu aya di pirang-pirang langit wal ardi jeung bumi. Nah, cek Imam Ghazali wa ayu mansobin yazidu ala mansobin min tasmiman tastagilu malaikatus samawati wal ard bil istighfari lahu fa huwa masbulun bi nafsihi wa huwa masbulun bil istighfari lahu. Cek Imam Ghazali kitu ta komentarnya. Jadi wa ayu mansobin yajidu ala mansobin
min tastagiru malaikatus samawati wal ard. Pangkat anu mana yajidu alaman sobin anu leuwih hebat tibatan pangkatna jelema anu malaikat oge sibuk mangmentakeun hampura keur eta jalma. Bahwa masgulun binafsi padahal eta jalma teh sibuk ku dirina. Wa hum masgulun bil istighfar lahu, sedangkan malaikat sibuk bil istighfar mangmentakeun hampura keur eta jalma. Jadi cek Imam Ghazali dia mengomentari hadis yastaghfiru lil alim ma fis samawati wal ard. Awa ayyu mansabin yajidu ala mansabin mimman tastagilu malaikatus samawati wal ard. Pangkat anu mana coba? Kurang perhatikeun. Anu leuwih hebat tibatan pangkatna jelema anu malaikat saja sibuk memintakeun hampura ka eta jalma. Padahal eta jalma sibuk ku dirina, sedangkan malaikat sibuk memintakeun hampura ka eta jalma. Berarti eta jalma teh mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, sababna make mulia kaba berilmu. Itu. Terus hadis salajengna wa qala sallallahu alaihi wasallam innal hikmata tazidu syarifa syarfan wa tarfa'ul mamluka hatta yudrika madarikal muluk. Rasulullah SAW innal hikmata sanyana ilmu tazidu syarifa eta teh nambahan kana kamuliaanna anu mulia. Orang mulia lebih mulia lagi dengan ilmu gitu maksudnya. Jadi ilmu itu menambah kemuliaan orang yang mulia. Wa tarfa'ul mamluku hatta yudrikal madarikal muluk. Oke, ilmu teh ngangkat hamba sahaya, ngangkat abid-abid hatta yudrika madarikal muluk, sehingga eta si abid teh nyusul karena tingkatan raja-raja. Bisa satingkat raja-raja dina kemuliaan itu. Jadi sekali ini Rasulullah ilmu teh bisa nambahan muliana jelema anu mulia. Geus mulia ditambahan berilmu leuwih mulia. Bahkan tong ge jalmi anu mulia, seorang hamba sahaya pun dengan ilmu itu bisa satingkat dengan raja-raja dina kemuliaan. Kan aya saha misalkan muadzin Rasulullah Bilal bin Rabah itu seorang hamba sahaya, Zaid bin Haris seorang hamba sahaya, tapi karena dengan ilmu bisa jadi mulia sejajar dengan para raja-raja. Maka ilmu teh bisa ngangkatkeun derajatna jelema anu asalna terendah sekalipun. Jadi anu mulia semakin mulia, anu rendah oge tingkatan duniana bisa jadi raja, bisa jadi mulia setingkat para raja. Maka komentar Imam Ghazali wa qad nabaha bihadza ala samratihi fid dunya wa ma'lumun anal akhirata khairu wa abqa. Wa qad nabah dengan hadis ini sore Imam Ghazali teman-teman geus jadi peringatan pepeling ke urang karena buahna ilmu di dunia oke. Jadi kita menunjukkan karena dunia bahwa di dunia saja seorang abid bisa mulia. Seorang anu mulia bisa lebih mulia itu di dunia. Wa ma'lumun padahal wa ma'lumun anal akhirah khairu wa abqa. Sementara urang geus pada nyaho sanyana akhirat itu khairun wa abqa. Lebih utama jeung kekal. Jadi di akhirat mah sudah dipastikan kekal abadi, di dunia oge urang bisa ngalap faedahna atau nanti merasakan manfaat dina urang boga ilmu. Tentunya lagu ilmunya manfaatnya. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam daus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis salajengna khislatani la yakunani fi munafiqin husnus hamtin wa fikhin li fiddin. Dua kelompok, dua keayaan la yakunani henteu bisa aya atanapi moal bersama dua napi munafikin di munafik. Naon husnus samtin hiji alus kalakuan waqfikun fitin anu kadua
pinter dina agama. Jadi hislotani layakunani fi munafikin husnus sabtin wa fikin fidin. Jadi cek Kanjeng Nabi dua perkara katanya moal wujud di jelema munafik. Hiji nyaeta husnus sabtin, halus kalakuanana. Jelema munafik mah bisa beuleun gitu. Moal halus kalakuanana bisa beuleun gitu nya. Bisa beuleun. Terus anu kadua wafiqhun fiddin, moal ngarti dina agama. Tadi dia ngomentari hadis dia Imam Ghazali, la tusyakkinna fil hadisi linifaqi ba'di fuqahi zaman. Fa innahu ma arada bihi al-fiqhu alladhi donantahu wa sayati ma'na fiqhu wa adna darajatil fiqhi ayyalama anal akhirat khairum minad dunya. Imam Ghazali anjeun ulah meragukan dina ieu hadis. Meragukan ieu hadis linifaqi ba'di fuqahi zaman karena lobana pisan munafik ulama-ulama munafik di zaman Imam Ghazali. Jadi dia itu Imam Ghazali di zaman baheula geus loba ulama nu munafik. Nah, jadi cek Imam Ghazali la tusyakina fil hadisi linifaqi ba'di fuqahi zaman. Ulah mangmang anjeun atanapi ulah meragukan ieu hadis tentang munafik di munafik sabagian fuqaha dina ieu zaman. Ulama-ulama di Imam Ghazali ge mungkin geus aya ulama-ulama anu munafik anu ngejar dunia tanpa mempedulikan akhirat. Fa innahu ma arda bi alfiqu alladhi tunantahu. An dimaksud faqih di dia wa fiqhu fidin, nah di dia disebutkan moal wujud dua perkara munafik, hiji alus kalakuan, dua ngarti dina agama. An dimaksud ngarti di dia lain ngartina seperti ngartina ulama. Ge cek Imam Ghazali wasayati. Jadi anu dimaksud ngarti teh nyaho paham, tapi henteu dilaksanakeun eta teh dina pada-pada mas sarajeng teu ngarti gitu. Jadi fiqhun di dieu teh lain kudu jadi ulama, tetapi urang paham ngarti dina masalah anu kudu dilakukeun ku urang cek agama. Maka cek Imam Ghazali fa innahu ma arda bihi alfiqu alladhi donantahu. Anu dimaksud fikih di dia, pakih di dia atau mengerti di dia lain perkara anu aya dina sakan anjeun. Wasayati manal fiqhu jeung ke ku kaula bakal dijelaskeun makna fikih atanapi makna ngarti dina masalah agama. Wa adna darajatil faqih ayyalama anal akhirat khairum min dunya. Cek Imam Ghazali sarendah-rendahna derajat jelema anu ngarti dina agama anu disebut faqih nyaeta ayyalama anal akhirata khairum min dunya. Nyaho ngarti bahwa akhirat itu lebih halus tibatan dunia. Lamun urang paham bahwa akhirat itu lebih halus, lebih halus tibatan dunia, itu serendah-rendahna derajat faqih. Jadi lamun aya ulama misalkan kiai gelarna tapi sama sekali nyebutkeun teh anu bertentangan jeung agama. Misalkan ya. Maka itu tidak faqih. Sananya mengerti, segala hukum mengerti. Bahkan lagi boga tetangga lamun gapleh teh diisuk ti pikeun ka itu jeung baturanna ti isuk teu ka isuk kuat. Lamun nanyakeun masalah dalil Johar Maknun teh lamun di pasantren nanya kelas pasantren biasa mah can diajarkeun Johar Maknun. Itu disebut lagi Mahad Ali, Mahad teh mun urang mah kuliahan gitu. Namun di pasantren Manunjaya mah mana alim akarak diajarkeun ngagorolang mah gitu. Tapi cek Imam Ghazali nu kitu teh disebut faqih. Maka wa adna darajatil faqih ayyalama anal akhirata khairum minad dunya. Pang goreng-gorengna pang rendah-rendah derajat jalma anu ngarti teh anu disebut faqih teh nyata nyaho bahwa akhirat teh paham tentang akhirat bahwa akhirat teh halus tibatan dunia. Wa hadhil ma'rifatu idza sadaqat wa ghalabat alaihi bariun biha minan nifaq wariya. Wa hadhil ma'rifat jeung ma'rifat kanyaho seperti kitu teh di mana idza sadaqat di mana-mana bener jeung ngalindih ta si ma'rifat eta teh bariun minan nifaq dina hate urang ngalindih dina hate urang.
bahwa pemahaman urang jeung pengamalan urang teh jeung kayakinan urang teh ngabenerkeun jeung ngalidih tah kayakinan urang teh, maka bariun biha minan nifaq waria, maka eta teh bakal ngaleungitkeun tina perasaan kamunafikan jeung riya. Dalam mungkin hati urang yakin meyakini akhirat leuwih alus tibatan dunia nya, maka derajat eta teh mampu ngaleungitkeun kamunafikan jeung riya dina diri urang. Ya cek Imam Ghazali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, terus hadis salajengna dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdulun nasil mu'min minal alim alladhi tija ilahi nafa'a wa istubianu agna nafsahu. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdulun nasil mu'min al alim alladhi tija pangmulia-muliana manusia anu beriman, alim jalmi anu ngarti anu alim alladzi inihtija anu di mana-mana dibutuhkeun si eta jalma teh nafa'a bare manfaat ka batur. Wa inistubiya anu agna nafsahu, tapi di mana-mana teh dibutuhkeun mana bisa ngurus diri sorangan. Katos teh. Jadi maksudna kieu. Saur Kanjeng Nabi pangmulia-muliana manusia teh adalah jalmi alim anu di mana dibutuhkeun mere manfaat ka batur. Tapi lamun teh dibutuhkeun ke ku batur, bisa ngurus sorangan. Henteu membebani orang lain. Nah, itulah orang-orang anu baik, pangabdul manusia Rasulullah. Memang benar gitu ya. Jadi disebut teh Abdul Nas pangmulia-muliana mukmin anu alim teh nyaeta jalma anu lamun di mana batur butuh mere manfaat, di mana teu dibutuhkeun akeun bae urang teh gitu. Urang teh bisa ngurus diri seorang. Tak aya kiai teh cenah ustaz teh aya opat geuning gitu. Aya ustaz. Lamun diibaratkeun cai, aya kiai cai hujan, aya kiai sumur, aya kiai cai pam cenah kitu nya, aya kiai cai hiji teh cai kolomeran. Naon disebutkeun kiai cai hujan mah teu peduli saha wae anu hayang ilmu manehna beunang. Di mana hujan, di mana ditempatkeun daek gitu. Ka itu daek ka daek. Di mana wae ge jelema anu ngabutuhkeun ilmu bisa hujan pun gitu. Anu kadua cai sumur. Teu bisa ka mana-mana, tapi lamun batur butuh nyamperkeun pas ka sumuran kitu ya. Urang butuh cai datang ka sumur. Jelema butuh ilmu datang ka kiai, datang ka ulama, datang ka ustaz gitu. Aya ulama teh kiai teh kiai pam. Nah ustaz teh datang transferna can asup misalnya. Transferna can asup. Dibayar ka karak bocor cai di pam kitu ya. Ditransfer ka karak datang. Nah gitu. Cai pam. Aya ustaz kolomeran. Nah ustaz cai kolomeran asa segala dihakan gitu. Itunya ada tenah. Jadi lamun teu dibutuhkeun oge mana bisa ngurus orang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-imanu uryanun. Ayanya al-imanu uryanun, ari iman teh talanyang. Iman teh asal uryan teh katingali jelas. Al-imanu uryanun, ari iman teh talanyang. Walibasuhu ari bajuna iman teh ataqwa, nyata taqwa. Wajinatuhu ai perhiasanana iman teh al-haya'u era rasa malu. Wasamratuhu jeung ari buahna iman teh ilmu. Jadi mata setiap orang aya iman pasti aya amal sholihah. Naon sababna? Jalma lamun beriman mata dunia
di ilmu nahu disebutkan setiap atap wawu itu tidak bisa dipisahkan antara jarak yang waktu ya, akhirnya sapaket. Innalladzina amanu wa amilus sholihat. Jadi jelema teu bisa ngaku beriman tanpa beramal soleh. Lamun jelema cukup ngaku beriman tanpa amal, iblis aja paling beriman ka Gusti Allah. Iblis kurang kumaha percaya ka Allah. Percaya ka Allah iblis itu. Matak men tadi daguankeun oge. Tapi ngalaksanakeun perintah Allah. Nyata naon? Sujud ka Nabi, sujud penghormatan ka Nabi Adam. Bahkan ketika Nabi Musa alaihissalam karena aya perasaan dengki gitu ya. Hiji waktos Nabi Musa alaihissalam berangkat ke Bukit Tursina di Mesir. Maka dipegat ku iblis Musa bejakeun cenah cara urang ka Allah kan Nabi Musa teh hiji-hijina nabi anu mampu bercakap-cakap dengan Gusti Allah. Maka wakallamahu Musa taklima. Maka berkata-kata Musa dengan Gusti Allah dengan perkataan anu jelasnya. Nah, Musa jadi Allah Nabi Musa teh berangkatna ka Bukit Tursina lain hatina Allah aya di Bukit Tursina di Sinai mendairana. Nah, bijakeun cenah ka Gusti Allah. Nah, masih terbuka tobat ke kaula jeung iblis. Maka Nabi Musa alaihissalam hampir lupa keur munajat begitu nikmat ya. Jadi seorang anu munajat ka Gusti Allah itu bisa merasakan kenikmatan yang luar biasa. Maka animatu di dunia ma'rifatullah wa ni'matul akhirat riyatullah. Nikmat di alam dunia itu adalah ma'rifat ka Gusti Allah, nikmat di akhirat ningali ka zat Allah. Nah, karena nikmatna Nabi Musa alaihissalam jeung Gusti Allah bercakap-cakap dengan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba Nabi Musa seperti lupa ya karena pesan iblis. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan, tadi cenah anu minta pesan." Bejakeun sa Gusti Allah ka iblis. Hegae aya tadi buka pintu tobat ke iblis. Dengan catatan, dengan syarat. Naon syaratna teh? Nyaeta kudu sujud ka makam Nabi Adam. Gitu. Maka turun Nabi Musa di Bukit Sinai dipegati ku iblis. Kumaha cenah Musa? Cek Nabi Musa, ya bisa anjeun diterima tobat ke Gusti Allah. Tapi dengan catatan syaratna. Anjeun kudu sujud ka makamna Nabi Adam. Kumaha cek iblis? Entong boroning keur geus maot geus pae gitu Nabi Adam teh geus dina kuburan. Keur hirup ge geus kumaha dia aya geus maot gitu nya. Ta iblis. Jadi iblis oge percaya ka ayeuna Allah, percaya karena kenabian Nabi Muhammad, percaya karena kenabian Nabi Adam, percaya, tapi tidak mau melaksanakan perintah Allah. Itu tidak disebut beriman. Oke, sebaliknya orang beramal soleh, tapi tidak percaya karena ke Gusti Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan perintah Gusti Allah, itu disebut beriman. Jaloba jelema anu ahli kitab batan nabi anu non muslim, anu nyumbang ka itu ngajidikeun yayasan, nyakolanya lakukan yatim, amal soleh, tapi tidak diniati dengan atas perintah Allah, tidak menjadi ibadah, itu disebutkan beriman. Jadi beriman jeung amal soleh teh eta teh satu paket anu bisa dipisahkeun. Ka al-imanu iman teh talanjang, pakaianana takwa. Jadi teu bisa iman talanjang urang ge pangewa. Ya, talanjang pasti kudu berpakaian. Pasti urang teh lamun beriman teh kudu takwa, harita takwa teh ngalaksanakeun perintah Allah, ngajauhan larangan Gusti Allah. Wazinatuhu perhiasanana adalah kaera rasa malu. Tapi ulah cara babaturan abdi nya.
Ya teh nanti al haya'u minal iman. Ari hatina teh besar kemaluan sebagian dari iman. Jadi besar kemaluan sebagian dari iman pada amal lain gitu. Maksudnya mah gitu jangan kada salah menjamahkeun. Besar rasa malu sebagian dari iman bukan besar kemaluan. besar rasa malu. Rasa di salajengna wa qala sallallahu alaihi wasallam aqrabun nasi min darajatin nubuwah ahlul ilmi. Saur Kanjeng Nabi aqrabun nas pang deukeut-deukeutna manusia tina derajat kenabian adalah ahlul ilmi, ahli ilmu. Wal jihadi jeung ahli jihad. Biasana memang dina Quran oge disejajarkeun nya jihad jeung ilmu. Kan Gusti Allah ketika memerintahkan jihad teu dititah berangkat kabeh ke jihad. Jihad itu aslinya perang, ya. Jihad tapi sabagianan dititah nuntut ilmu ku Kanjeng Nabi Gusti Allah. Wal yunziru qaumahum idza rajau tujuanana supaya mere peringatan ngajarkeun di mana-mana balik. Jadi ketika aya perintah jihad, perintah perang, maka teu kabeh ku Gusti Allah teh dititah perang kabeh, tapi aya sebagian dititah neangan ilmu. Maka artinya antara jihad jeung ilmu itu, jeung neangan ilmu itu sejajar. Jadi mulia akan jihad itu ieu nana ketika orang maut dina perang jihad ya, di jalan Allah, maka syahid. Bakat mulia-muliana jelema nu jahid jihad. Maka disajajarkeun jeung jalmi anu neangan ilmu. Sanajan dina waktu maut lamun misalkan maut keur neangan ilmu jeung maut keur dina perang beda ya. Antara dina kemuliaanna sama. Ama ahlul ilmi naon make sarua cenah kitu. Ieu nana derajatna. Maka saur Kanjeng Nabi amma ahlul ilmi padalun nasa ala majaat bihi rusul. Jalmi nu berilmu mah nyaeta nuduhkeun ka manusia ala majaat bihi rusul. Naon anu didatangkeun ku rusul ku para nabi. Wa ma ahlul jihad fajahidu bi asyafihim ala majaat bihi rasul. Sedangkan mulyana ahli jihad mereka berjihad dengan pedang-pedangna negakeun naon anu didatangkeun ku para rasul. Jadi sarua anu hiji menuduhkeun ngaestafetkeun naon perkara anu diwahyukeun ka para nabi. Ayo ahli ilmu mah ari ahli jihad mah nyaeta negakeun kalimah Allah anu didatangkeun ku para rasul. Jadi sarua mulia. Wa qala sallallahu alaihi wasallam saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis salajana la mautu qabilatin aysaru min mautin alimin. La mautu qabilatin pastina ya mau la maut akhir qasam. Jadi la mautu qabilatin pastina ya sesungguhna sarojina maknana. La mautu qabilatin sanyanyana mautna qabilah eta teh aysaru leuwih ringan. Min mauti alimin tibatan mautan seorang alim. Satu kabilah begitu rendah derajatnya tibatan seorang alim. Lebih mulia karena orang alim. Maka mautna seorang alim lebih rendah, lebih ringan tibatan mautna seorang alim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam saur Kanjeng Nabi nah hadis salajana an-nasu ma'adinu kama adini dhahabi wal fiddati fahiyaruhum fil jahiliyah khiyaruhum fil islam idza fahimu. An-nasu ari manusia teh eta ma'adinu teh lempengan atanapi lempengan gitu. Kama adini dhahabi seperti lempengan emas jeung perak. Fakhiyarhum fil jahiliyah maka pilihan orang-orang terpilih di zaman jahiliyah maka khiyarhum fil Islam maka bakal jadi orang terpilih juga di Islam. Idza faqihu di mana paham kana agama.
Jadi sebenarnya di hadis dia ya nuduhkeun bahwa perkara anu dipigawe ku jahiliyah lamun di zaman ayeuna mah non muslim ya, selama tidak bertentangan jeung ajaran agama itu tidak apa-apa. Naon anu dipikaresep ke orang-orang kafir selama itu tidak haram maka orang tidak mengapa. Jadi misalkan gaya rambut ya orang lelaki modisna kieu teu naon urang teh nurutan asa halus jadi masalah. Selama itu tidak dilarang ku agama. Maka ketika di zaman jahiliyah pun orang oge bahkan pahiyaru fil jahiliyah, pilihan orang-orang jahil di zaman jahiliyah maka hiyaruhum fil Islam. Jadi pilihan oge di Islam tidak fakiru di mana-mana. Paham. Aswaqala sallallahu alaihi wasallam yuzanu yaumal qiyamah bidadul ulama bidami syuhada. Saur Kanjeng Nabi bakal ditimbang ke di poe kiamah mangsina ulama jeung darahna para syuhada. Ya menunjukkan karena kemuliaan ilmu. Ditimbang di poe kiamah mangsina para ulama jeung getihna para syuhada. Maka sanu mana anu leuwih unggul? Jelas tidak ada bidadul ulama. Mangsina para ulama. Jadi zaman baheula mah Imam Ghazali nulis ulah dina pikiran urang, ulah boga pikiran henteu katalar ya. Maksudna Imam Ghazali para ulama baheula nulis hiji kitab teh lain nulis nempohan ieu tulis deui lain. Anu rek ditulis teh sampai meh ditulis geus aya dina otak. Lamun dituliskan di dia 1000 hadis itu sudah hafiz hadisna. Jadi Imam Ghazali lamun nuliskan di kitab Ihya itu berapa ribu hadis itu sudah hafiz hadisna. Al tulis itu diijazahkan. Jadi baheula teh aya percetakan. Tulis Imam Ghazali nyarios ditulis ku batu. Tulis kadibukeun. Jadi bayangan urang mah lamun urang mah ayeuna tulis kan nulis saja kadang-kadang kieu dipahami bisa salah kieu. Ulama lain gitu. Setiap anu ditulis itu sudah aya dina otak. Maka Imam Malik, Imam pengarang Alfiyah, Imam Malik sangat yakin ya. Itu pakai fi'il mudhari tapi pakai fi'il madhi. Dina kalimah qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadur Rabbilah khairu maliki. Qala Muhammadun henteu yaqulu tapi qala padahal can nyaritana ge. Eta teh dina ilmu bayan nuduhkeun kana perkara anu yakin pasti bakal datangan. Seperti Gusti Allah ngadawukeun wa min hummadin an muqahan dina di akhirat wa min hummadin an mudhari budi dikauni muhaqqaqan lahu faji cek Imam Suyuti ya. Nah, di antara penjelasan anu yakin bakal terjadi teh adalah penulisan kata fi'il madhi anu sakuduna fi'il mudhari seperti dina Al-Qur'an. Engke teh jelema di akhirat bakal disiksa sehingga jelema teh bakal carurik padahal can disiksa na ge bae. Budi padahal di dia disebutkan disiksa, menyebutkan kayak disiksa di neraka padahal asup neraka ge can. Maka sing jarit jelema teh, sing jarit bahasana ku fi'il madhi. Tadi Imam Malik qala Muhammadun huwa ibnu Maliki geus ngandika padahal mah can ngandikan lagi masih kena dina otak, masih dina pikiran. Naon sabab make ku qala sabab geus yakin bakal katulis kabeh. Gitunya. Jadi jika yujadu yaumul qiyamah bidadul ulama bidami syuhada. Karena disebutkan ulama teh maka jelema anu nyebutkan Imam Ghazali sesat, nyebutkan Imam Ghazali nanti hadis-hadisna bermasalah,
ihya teh adalah jalan ke neraka gitu nya aya jelema lain bener gitu. Itu sangat siapa manehna gitu nya jelema ustad oge geus lain gitu nya. Menyebutkan gitu terang-terangan Imam Ghazali mah dina mulyan samemeh nulis kitab ihya teh geus aya dina hati. Terus man hafidho qala Rasulullah SAW man hafidho ala ummati arba'ina hadisan minas sunnah hatta yudiyah ilahim kuntu lahu syafi'an wa syahidan yaumil qiyamah. Rasulullah SAW man hafidho sahajani anu hafid anu nalar ala ummati di antara umat kaula arba'ina hadisan 40 hadis minas sunnah tina hadis hatta yudiyah ilahi kuntu lahu sehingga tepi eta jelema teh nepikeun hadis eta teh ka jelema nu sejen maka kumaha cek kanjeng Nabi kuntu lahu syafi'an maka aya kaula teh dia bakal nyapaatan ka eta jelema wa syahidan jeung jadi saksi yaumul qiyamah saksi anu meringankeun ka eta jelema di kiamat kitu urang katalan teh 40 hadis 40 hadis bejakeun ka batkeun gitu maka sekanjeng Nabi man hafidho ala ummati arba'ina hadisan sajelema nu hafid ya, di antara umat kami 40 hadis ya gitu tina sunnah terus ngabejakeun ta ka batur ya ilaihim ka batur kami sajian kuntu lahu syafi'an maka aya kaula teh bakal nyapaatan ka eta jalma jeung bakal jadi saksi dina poe kiamat saksi anu mengeringan. Nah, mudah-mudahan aya manfaatna wa qala sallallahu man hamila bi ummati arba'in hadisan wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang lain ada? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa liyaj'alahu uswatan wa liyaj'alahu rahmatan kafatan lin-nasi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah wa nasara abdah wa 'azza jundahu hazamal ahzaba wahdah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah usi wa nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budusy syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa anibuduni hadza siratum mustaqim. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala
yang atas berkat rahmatnya, yang atas izinnya, yang atas kudrah dan irodahnya, bahwa hari ini kita bisa berkumpul bersama yang insya Allah pada suatu momen yang baik, di tempat yang baik, dan didatangi oleh orang-orang yang baik insya Allah. Kita berkumpul bersama-sama dalam rangka mensyiarkan, menggaungkan, bertakbir, mengagungkan asma Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berpuasa selama sebulan. 30 hari sudah kita menjalankan ibadah puasa. Siangnya kita puasa, malamnya kita qiyamul lail, malamnya kita tadarus, malamnya kita iktikaf. Setelah sempurna kita melaksanakan, maka kita diperintahkan walitukabbirullaha ala ma hadakum. Kita diperintahkan untuk bertakbir, mengagungkan nama Allah, membesarkan nama Allah, membesarkan risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar walillahil hamd. Saudara hadirin sidang Id yang dimuliakan Allah. Sesungguhnya puasa itu adalah merupakan tarbiyat rabbani, madrasah kita. Allah menjadikan Ramadan itu untuk menjadikan, menggembleng kita, untuk menjadikan kita menjadi hamba yang terus semakin meningkatkan derajat takwanya ke hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahimakumullah, mengapa kita harus berpuasa? Mengapa kita harus bertakbir? Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum. Kita berpuasa, kita bertakbir. Kenapa? Ala ma hadakum, lantaran Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan hidayah kepada kita semua. Demi Allah, kita adalah termasuk salah satu daripada manusia yang beruntung. Kita telah menjadi manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk bisa melaksanakan ibadah puasa. Kita dipilih oleh Allah dari sekian juta manusia untuk bertakbir, memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak manusia yang secara fisik lebih hebat, lebih perkasa, lebih kuat, secara ekonomi dia lebih maju, lebih mapan, tapi Allah pertama